Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Hatur nuhun Pak Rahmat Taufik Hidayat ti Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge kum mekawadia balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Cipanon Indung, masih yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Gitu kanca. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajeng kendei. Sok ah kanca, madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun Cipanon Indung, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka marena estuning keuna babasan wong tua gawe wiwitan wong anom dharma lakoni ye pangpang nu jadi sabab manehna terus ngaguguk ka nyanyerian hatena ting sereset sarta jajantungna karasan alalinu teu beda we tinu dicocogan ku jarum. Ah, duit kadinya nyakan ca. Mangga. Urang lajengken. Kanca dangu sadayana. Pikeun rika mah. Mok prok jeng inungna di puncak teh. Estuning teu disangka-sangka. Lantaran sugan teh nyawe inungna jeng Hamdan teh. Arindit sarta rek marondok di ranca ekek. Ari si horeng bet ngadon berbulan madu di puncak. Heg baih bantrok. Tapi kitu deui. Rika ayeuna geus nekad terang-terangan ngalawan ka indungna. Manehna kalah kang hajakeun. Wani mamawa Om Jono ka imahna. Nupikeun Tante Yumiati mah. Sama sakali geus teu bisa naon-naon. Iwalti terus-terusan mudalkeun cimata. Minangka gambaran kehancuran hatena, gambaran dunya na keur meujeuh na kiamat. Nya ngarasa nyeri ku kaayaan nu jadi anak ayeuna. Sasaatna pangna tigubrag kana jurang kanistaan teh. Maena pisan nu jadi marga lantaranana. Rubasa kurang riksa toeksa. Nu jadi anak dilurkeun, teri jaring, teri aping. Malah anggur dicontohan pisan. Ditambah deh kuka nyeri ariras kutalajakna. Kainung teh geus tengambuan pisan. Wani ngalawan.
malah dina papasean nupang akhirna. Rika teh nepi ka ngusir-ngusir sagala ti imah. Pokna teh cenah. Ieu imah teh anu na warisan tinu jadi bapana. Mun aya nu leukeun pangangguran, heg cipanona Tante Yumiati ditampung, dikumpulkeun. Piraku teu ngabalong. Bakating ku terus-terusan juuh kaluar. Teu beda we ti cai nyusu nu merebei tina sunga panana. Cenah caritana malidkeun kasedih. Tapi buktina kasedihna teu leungit-leungit. Malah beunang disebutkeun kalah beuki parna. Mantukna panon we carindul barintit balas ceurik. Kanca dangu sadayana nempo ka Ibu Lasmini nyaeta indungna tadi. Sigana teh leuwih-leuwih deui pada-pada ngucurkeun cimata yang cirikan anakna nu geus sababara poe teu balik-balik. Ti harita teh ya, basa tadi menta duit 500 teu dibere. Pleng, les, teu moal-moal deui ka imah. Ujang tadi kemana tuh Jang teh? Bu Lasmini bari nyuuh kana meja. Cerik sumegruk eurieun. Mangka-mangka tua duit sapeser. Di mana daharna? Di mana sarena? Pantesna teh ngagoler di kolong-kolong jamatan. Cing atuh apana? Pilari deh kan itu. Ulah bosan tanyakan kasakura baturanana. Apa yang masa peros numang sabodo pisan? Kan jadi putra teh. Ih, hari ibu nak. Kapan ku apa oge tersirikna? Bebas tah ditayangan sara ditanyakan. Ka unggal baturanana. Tapi luput kabehge tainunya huun. Pokna ge cenah. Si Teddy teh geus dikaluarkeun ti sakolana. Tampolana. Anak-anakan teh nepi ka kituna. Pas Sumardi nu harita keur ngajentul dina korsi, namalang bari ngareret ka Bu Lasmini nu keur sumegruk nyuuh. Sumuhun pilarian deui atuh. Pantesna teh sararak si Ruruk kitu we. Dahar kasampeurna sare di mana dugna. Baru weh kasebatna anak pegawai negeri. Tapi teu beda weh tiga lenangan. Eta ibu mah. Sok kanu lain-lain nyarios teh. Mama wak kana pegawaian sagala. Pas Sumardi ngadilak kanu keur nyuuh. Hatena rada kasigeung oge. Masing anak jenderal oge. Hari teu beunang diurus sarta teu nurut mah kanu jadi kolotna. Bet biraku weh. Maka senang hirup nak. Bungan sorangan wa etama. Pugu pedagong naker si tadi teh. Tuh. Apa nama kalangka gitu gening. Bu Lasmini berinya cengkat. Merong. Kanu jadi salaki. Bari rembay si panon. Gitu kumaha. Pak Sumardi maka jeng nyereng segala. Dari biasa nama. Kacida eleh nak kunu jadi pemajikan teh. Mun digelendeng. Munawan teh. Sok cicing, weh, ngilahan mana? Ya, seprosnutnya, gak budak. Bu Lasmini nyentak. Beh, peribasa, tinya ah, kabudak. Nah, kumaha, tinya ah, kabudak, teh, ibu, nah. Bener-bener, Pak Sumardi, teh, ayo nama, ayah hojahna. Cing, nu kumaha, ari nu disebutnya ah, ke anak, teh. Seperti ibu, nah. Kudu nyaho. Kudu ngantep kana karepna. Ya geuning buktina ayeuna kumaha. Lamun ti diogo teuing mah kudu jadi indungna. Si Teddy teh moal nepi ka ngaperung kitu. Rucah aun tah dibeakeun ku sorangan. Ari ayeuna sanggeus kabuktian budak teh basangkal. Tetep wae bapana nu ditempuhkeun ku neangan. Ari bener mah nyaah ka anak. Jung ka itu. Tayangan kesorangan. Iya mah.
Sakitu teu sirik na unggal usik neangan ka ditu ka dieu. Keukeuh we pajarkeun teu nyaah kana jadi anak. Hay. Meninggal ka pendu apa nama? Bulasmini sakitu bari ramisak teh. Teu bodo mani colohok. Tara-tara ti sasari. Nu jadi salaki ayeuna mah bet aya hojah ngalawan. Memang lantaran ibuna nu asa kacida teuing. Kasalaki teh ngan hayang ngokop, hayang nungkup. Moal ieu mah, moal diantep. Geus cukup. Ibu teh nganggap sepi teuing ka apa. Malah-malah semunu ngoak naker kanu jadi salaki teh. Pas Sumardi teh sirikna nunjuk-nunjuk we kana irungna Bulasmini. Duh, Gusti. Tetapi teh kabina-bina teuing. Ku anak ditinggalkeun. Ku salaki di teuing-teuinganan. Nuhun apa? Nuhun. Ditampi pisan. Bulasmini bari jungcengkat. Lempang rumanggieung asup ka kamarna. Geblug bae ninggangkeun maneh kana pangsarean. Terus ngagukguk ka nyinyirian. Ras ka anak. Ras kanu jadi salaki. Ayeuna mah geus robah pisan make wani ngalawan sagala. Ujang kasep. Di mana tuh ujang teh? Cing balik atuh. Balik ujang. Tinggali ya mami. Bulasmini sasambat melas-melis bari nangkuban dina kasur. Cipanona terus murubut masihan angel. Kancadang nu disambatna mah harita teh keur uplak we baradami jeung Sidi handapeun piadeuk nilik ting karuesna moal teu nyawalakeun perkara nu kacida pentingna. Emong duanana bangun dari anaker. Malah tempo-tempo peureupna teh meni buleud-buleud we bari huntuna ti kakarekat ngebrehkeun amarah nuker ngagugudug di masing-masing jero dadana. Gruduk, gruduk, gruduk. Sora nu ngaguruh di luhur langit. Sedengken bentang taya nu temong hiji-hiji acan. Poek meded sakurilingna ciciren rek hujan gede. Hawa we menyongkap karasana matak tekuat di baju-baju acan. Gerobas, gerobas. Sada nu ngeperakan dangdaunan. Kayabag, kalong gede naker. Pindah tempat tina tangkal buah nu aya deket benteng. Kana tangkal rambutan. Nu buah na ker mejeh nameh pei. Tebudu, nimbulkeun sora-sora kaayan peuting nu sakitu poek mongkleng na. Kendaraan oge nu biasa na kadenge tinggal rerung. Harita mah ukur hiji-hijieun kitu oge mani bangun nu gurung gusuh naker. Nah, eta apana? Busajaah ngomongna satengah ngaharewos. Jalina mani dengdek-dengdek we ngadedengekeun sora nu ting gorobas di gigireun imah. Nah, kalong paling-paling oge ibuna. Enggak rambutan keur meujeuh nameuh peuy. Ngabarak we geura urutna. Pasugih bari ngaret ka bojona. Iya, Dik. Namane asa keungkeung teuing apana? Nya pangaruh rek hujan. Deh, lain geracur atunya ulah ki wae. Karasana teh mani nyongkap. Kak, kak, kak. Ngadadak kadenge sora koreak. Ngalayang luhureun suhunan imah.
Wahaya dewa hayu deng ente. Busa jaah bari ngeso diukna ngadeketan pasugi. Paromana ngadadak muringis. Nah, lain naon manuk koreak. Pan geus biasa lianna ti peuting. Pasugi ngagedean hate nu borangan. Sauna sok ditumpahkan. Cu. Busa jaah tekebat nyaritana. Kaburung awid-wid manten bulu pundukna. Ah. Udah sok gugantuhan teuing. Kanu can karuhan ibuna. Cenah mah eta teh tahayul. Namung benten siakna apana? Pangaruna sieun. Mohon panginten. Iya ngaraos melang deui kasih neng. Nya, puguh apa oge? Kumaha atuh budak tehnya betresep kunjung anjang bae. Paribasa rek nungkulan bebaturan ulang tahun. Moal nya mani asa meneng-meneng teuing. Eta atuh da apa nama ngang hayoh di widian. Ini di widian bae. Busa jaah kawas-kawas nurek nyalahkeun. Nyaring geus. Dari salampur geuning. Ya, kurang PHD mun teu diidinan dihareupeun babaturanna mah anu sakitu ngahaja-haja nyampeur. Ongkoh da tadi mah karena mobil geuning initna. Saha cenah teh, ibuna? Apa mah kurang inget? Cek sireni mah. Saha. Cep Deni cenah. Ini kosna tadi Tante Yumiati. Pasugih bari unggut-unggutan. Padahal mah ngan saukur heuh buuk. Da arisanya nama keukeuh poekeun. Eta apana? Abdi mah rada helok. Si neneng tebet bangun ulintuh. Ai. Sugan teh tatempuan apa bae? Nyamareun lintuh si Reni teh. Namung apana? Eta bobokongna saperes nu beukah. Busa jaah rada asa-asa naker nyaritana. Kumaha? Bener ibuna. Apa mada tepatnya nyidik-nyidik. Pasugih teu sirikna ngorejat bawaning ku kaget sarta reuwas nu lain dikieuna. Laras apana? Cobi we tingali. Piraku sugan. Pasugih bari mencrong ka busa jaah. Eta apana? Asana teh piraku deui. Eta deui. Kumata kerewasna teh asa tos lami. Teka tinggal kotoran manehanana teh. Ai. Buah-buah ibuna. Eta kumaha geus ditalengteng ka manehanana. Pasugih riukna beuki bangun reuwas bae. Numawi teh acan. Asa-asa bade ditanya teh. Aduh ibuna. Mun nya teh. Di kamanakeun nya beungeut disumput geunana. Wirang ibuna, wirang. Pasugih bari gara-gara teu ateul. Henteu naon we apana? Upah mileres teh. Duh, Reni, di kamanakeun beungeut ibu. Nyarita kitu teh. Mari geus teu karasa deui berbaye bae cipanona kaluar. Kek lanan ibuna. Ulah wah kangumbar hate. Can puguh bule hideungna. Pasugih setengah meper. Padahal hatena sorangan oge. Harita teh geus teu puguh karasana. Ditapuk ku rasa hariwang anu pohara. Ngadenge caritaan nu jadi salaki kitu teh. Lain matak paler. Ibu saja kalah kabeuki ngaguguk ceurikna. Lantaran manehna geus bisa mastikeun. Yen sangka anana teh moal nyalahan. Komo lamun diingetkeun. Yen ayeuna teh Reni asa kacida ngaraksukna kana rujak sarta haseuman. Memang boga pikiran anak itu teh geus tibeh ditumula. Ngan nya eta
rek ditanyakan teh kajinis nak asa berat baik rek pok bawa ku nama bisi anak nak salah arti ongkoh deh saknya nama busa jangah teh langka pisan ayah di imah lantaran katungkul genting ku usaha ari rek gancang-gancang bebeja kanu jadi salaki nyakitu deh ngerasa berat lantaran pasti munnya teh kitu buktina pasugih teh mual tinyalahkan kamanehanana. Ayeuna oge dicaritakeun soteh. Dumeh geus ngarasa teu kuat lila-lila nyidem kapanasaran hatena. Sajroning ngaguk-guk teh. Pikiranana mah mulibek nyipta sarta mapantes pibalukareunana. Da moal teuting tarunyuk kabeh tatangga-tatanggana kamanehanana. Bari ngarancunan. Kacipta gundal gendol nareni ngakandung jabang bayi nu teu puguh bapana. Reni, Reni, punya teh. Harianeun ulah tarima ka kolot teh. Kalah mah poku wirang. Kitu gerentesna busajaah. Bari jongjon ngaguk-guk. Wirang, Reni, wirang ibu teh. Kan buka incu anak jad. Duh, Reni. Lihat deh paehan ibu yang tinimbang. Kudung hadangan wirang mah. Gerung, gerung. Mobil Fiat berem asup kapakarangan. Besina ngan ukur duaan. Nyaita Hamdan jeng Reni. Anu kakara baralik. Mentas sukan-sukan di imah bebaturan anak. Tenepi kajana risote. Numeh Reni ngadadak beteng nak karasa nyalingit. Sarta kuku sialan. Pangaruh ajreg-ajregan meren. Terus-terusan agogo tayarereuh nak. Reg mobil eureun. Kolebat. Ayan ngejuringkang tukangeun tangkal buah. Ongkoh-ongkoh bae. Kunu di jero mobil mah teu katempoeun. Puguh kaayaan peuting anu sakitu poek meredongna. Jerut Hamdan ti heula turun. Maksud mah manehna teh rek ngoreleng ka kencaeun mobil. Nyaeta rek ngamukakeun panto mobil nu beulah kenca. Tapi kakara oge ngalengkah. Dor, dor, dor. Kadenge suara pistol noron tilu kali. Aduh. Hamdan ngegerok bari ngudupruk. Ya, tolong. Reni ngoceak. Pungguh, weh. Pasugih nu harita keur ngajentul di tengah imah. Tapi ka ngorejat barang ngadenge suara pistol dituturkeun ku suara nu ngoceak. Puguh keur ngadedengekeun. Lantaran aya suara mobil anu asup ka pakaranganana. Ku kituna. Ngagentak manehna kaluar. Nyakitu deui imah nu aya di kenca katuheunana, bruy bray pantona maruka. Sarta lalaki-lalaki mah jurungjeleng kaluar. Bari ngagalebray nyorot-nyorotkeun batre. Ari bre teh di pakaranganana pasugih aya nu boborot ku getih. Harita keneh oge, tuletel beja ka sakuliahna. Yen di jalan Cipaganti aya nu dipestol. Leuwih mata genjleungna. Lantaran harita kena oge, der deui aya beja. Yen di salah sahiji hotel aya nu ngabebengkang. Oge sarua deui pada-pada jadi korban pelor-pelor pestol. Kukituna. Jalma-jalma teh teu sirikna pada ubiag. Nu ngarasa panasaran mah, ting baliur ngadatangan ka tempat-tempat kacilakaan. Tapi nya kitu ngan ukur nempo urutna. Lantaran para korban teh geus diangkut ka rumah sakit. Sedengkeun para patugas nagara geus ting baliur pikeun nyusun nu boga dosana. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Beja tina perkara Hamdan ayeuna mestol teh. Peuting harita keneh oge. Geus nepi ka Tante Yumiati. Puguh we. Lain deui matak gempeurna mangkaning harita teh manehna ngan sorangan cungelik di imah. Aya oge biicih puguh misah ngamara sorangan di rohangan deukeut dapur. Komo barangeng deui manehna meunang beja. Cenah nu di pestol teh lain Hamdan bae. Tapi aya deui di hotel. Sawaktu pisan kajadianana. Korbana teh cenah ngaranana Sujono. Atuh beuki geumpeur bae hatena Tante Yumiati teh. Da geus moal salah deui. Tangtu eta teh Jono. Mangka-mangka Rika keur eueuh di imah. Ti sore keneh malah inditna. Moal ka mana deui jigna. Tangtu ka hotel. Ngaran-ngaran ka anak. Sanajan ayeuna beunang disebutkeun keur teu hade oge. Ari kanyaahna mah. Moal aya pegatna. Paribasa moal pugur ku usum, moal rungkad ku mangsa. Ngewa keuheul ngan sakadar saharitaeun. Ari geus leler mah amarahna. Nya tetep we. Kanyaahna mah teu bisa leungit. Ingat keur waktu ngabarejalkeunana mani sakitu nyerina. Kukituna. Tante Yumiati teh ngan batiluh lah bari garosing sat. Rek init muguhkeun ka rumah sakit. Puguh mobilna eueuh. Kapan keur dipake ku Hamdan? Rek kana beca keur mah geus peuting teu pati luas. Turug-turug deh taya beca hiji-hiji acan nu ngulampreng. Biicih nu harita geus aya di tengah imah lantaran digeroan. Mireungeuh nu jadi dunungan kawas hayam nu keur naogan teh. Manehna ngan sempet bisa ngaruk kabawa bingung, kabawa susah. Da ari rek nulungan mah teu bisa. Kumaha kuduna, kumaha carana. Kumaha tuh bibi, kuring teh bibi. Tante Yumiati ngumahakeun ka Biici. Ih, wayahna. Mugi masing sabar bae juragan. Nak dari kumahakeun deui atuh. Biici oge sarua pada bingung. Malah manehna mah leuwih-leuwih. Eta bi melangkurika. Pantesna teh manehna oge kabaur jadi korban. Nah, kumaha mun nya teh? Tante Yumiati bari teu weleh luhlah. Rupina, Den Rika mah teu nanaon juragan. Kapan bartosna ge? Mung pamegetna wungkul. Biici satengah ngagedean hate dununganana. Nya beja mah. Tapi ngaran-ngaran di jero kamar ngahiji. Dei si Deni. Hayo di mamantogan teh make ngagubug mobil sagala. Mun aya mobil mah teu dioge meureundeus ngaguruhdug. Pikeun muguhkeun ka rumah sakit. Tante Yumiati jadi malik keuheul ka Hamdan. Kapan cep dinana oge cilaka juragan? Nyarek naon atuh jenah? Make jor-jor kasih baganti. Mihiruan si Reni kitu. Mun nya teh natorogan pisan. Tayoh tingkap atutna. Biicih teu nyarita deui. Hatena mah make seuri sagala. Geus puguh kapan deui teh cilaka. Hayo ieu mah kalah ka dicarekan. Oge lamun kumanehna dinilai ucap-ucapanna Tante Yumiati. Tetela dina neundeun kanyaahna teh masih keneh gede ka anakna tibatan kanu dipika cintana. Kuhituna asa kacida. Matak teu kahartina lamun aya hiji anak nepi ka teu nyaah kanu jadi indungna. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Seperti kahayanan Hamdan. Bikin maneh nama geus lain deui matak helokna. Nepi kaluas ikhlas gitu tengaku kanu jadi indung. Malah geuning nyebutna oge cenah indung kukut. Tapi lamun dititenan caritaan indungna basa bareto datang teh kadinya. Asa pamuhalan pisan. Lamun eta awewe nu datang teh ngan sakadar indung kukutna. Ngan kulantaran manehna nama teu boga anak. Jadi teu bisa ngarasakeun kumaha kira-kira pinyerieunana. Lamun seuk teu diaku kunu jadi anak. Sabot keur kitu, gerung-gerung. Reg, sada mobil eureun di pakarangan hareupeun imah. Tante Yumiati nu harita keur teu ngeunah cicing. Ngagendak muruk ka tepas. Ari bre teh, Hamdan jeung Rika kaluar tina mobil. Tembong, Hamdan sirahna diperban. Sedeng Rika mah belejag. Sakara-kara. Rika, Tante Yumiati ngagentak nyeredeg muruk ka anakna nu harita ngaronghep ka tepas. Mami, Rika nya kitu keneh. Mireungeuh indungna nyeredeg teh. Manehna oge ngageuwat muruk, gabrug ngarangkul. Nu saterusna nyegruk dina dada indungna. Punten Rika, Mami. Punten. Rika beri terus ngaguk-guk ngebasaan dada indungna. Lawas-lawas manehna teh teu patanya jeung nu jadi indung. Nyaeta tisaprak kajadian di puncak tea. Kakar ayeuna jadi nungtun rasa rumasa. Sasat geus nyieun dosa. Anu hal ieu teh sama sakali teu disangka tisamemehna. Yen manehna bakal narima deui kadeudeuh tinu jadi indungna. Ya. Ya ampura Rika. Dalam mami oge kudu dihampura. Rumasa mami teh. Kurang tulaten kanu jadi anak. Henting-kenting nafsu pribadi. Akhirna eulis kaluli-luli. Tadi bing-bing, tadi aping. Tante Yumiati nyarita anak pegat-pegat. Sedeng Cipanona terus murubut ngebasan sirah anakna. Minangkana gambaran hate nuker. Sumedeng nyeri perih. Rusras kana kalakuan pribadi nuka dalon-dalon. Akhirna mah mamalana jadi bebet melit ka anak sorangan. Jadi korban sasat dilantarankeun ku kalakuan nu jadi indung. Teu naon Rika teh. Tante Yumiati nuluykeun caritanana bari ngusap-ngusap sirah Rika. Sedeng Cipanona terus murubut teureun-eureun. Teu mami. Selamat Rika mah. Kanca dangu. Hamdan nu harita tas ngampihkeun mobil ka garasi. Sanggeus manehna asup ka jero sarta nyaksian adegan indung jeung anak nuker nepungkeun deui katresnan hate. Sakedapan mah manehna teu wudu nyeredet oge make inget ka indungna. Nu dina waktu ayeuna teh sasat teu kanyahoan kumaha kaayaanana. Ngan cenah bejana keur gering di Majalaya nuturkeun ka Wiimi. Bari teu ngomong sakecap. Gek manehna diuk dina korsi. Panon teu leupas ngawaskeun nuker sih rangkul. Nu teu kungsi lila bus duanana arasup ka kamarika. Let plus Tante Yumiati teh teu kaluar deui. Hamdan ngareret ka biici. Nu harita keur molohok bari aneprok dina bangku. Oge biici kawas nu terus rasa. Manehna oge ngagiler ka Hamdan. Na atuh, katempona ku Hamdan mah. Reretna biici teh bet bangun numu puas. Dumeh manehna tas meunang kacilakaan. Nu antukna Hamdan. Jadi ngajelenggut. Komo deui mireungeuh sikepna Tante Yumiati ayeuna. Kamanehna teh estu teu mirosea naker. Sugan nanya sugan kumaha. Katrus we mewok di kamar paduduaan jeung anakna. Hal ieu teh
Seetik matak ngedatangkan tu genah kana hate. Nu antuk na Hamdan jadi puki ngaheruk. Hatena ting sareblak ting seredet. Marudah tepuguh rasa. Nu antuk na Brai, brai. Segala kejadian tadi nu cikeneh kakara-karandapan. Nemongan deui ngaralangkang dina bibir panon. Pang-pang nama musir karena kejadian basa di pakarangan Imah Reni. Kurang-kurang milik nam hante nyawana teh moal bisa kepuluk deui. Ngan untung nawe masih keneh ditang tayungan ku pangeran. Sakitu ditoron ku tilu pelor teh. Nukena mah ngan ukur hiji. Kitu oge. Kitu oge kena ukur nyerepet nyewol kulit sirah. Dadat. Da cacakan munenggal mah piraku tebusrat basret polona. Rupana bae. Numestolna rusuh teuing lantaran gugup. Atawa memang lain ahlina meureun. Brai deui waktu dipariksa tadi di kantor polisi. Waktu manehna ditanya kunu mariksa. Naha cenah ngabogaan musuh atawa henteu. Manehna nerangkeun yen musuh mah memang boga. Nyaeta sidi urut bebene Reni. Malah teu oge kapan kamanehanna teh kungsi ngarogahala. Ngan untungna kaburu katulungan ku Mustopa. Leuwih-leuwih kagetna. Di kantor polisi teh manehna bantrok jeung Rika nu pada-pada keur dipariksa. Ari sehoreng teh dina peuting eta keneh Om Jono oge aya nu mestol di kamar hotelna. Ditodong tina jandela. Tatuna kawilang parna oge. Nubeunang walikatna. Parat tembus motongkeun salah sahiji igana. Ngan untungna teh. Teterus kena karika. Memang harita keur paduduaan di kamar hotel. Berket. Panto kamarika muka. Hamdan nuker ulang ngalamun nganter hate nginget-nginget kejadian nuka karakaliwat. Ngegentak manehna nyengkatkeun sirahna. Ari breh teh. Tante Yumiati. Langsung nyamperkeun manehanana. Gek diuk dina korsi teu jauh. Denhi. Pokna setengah ngarewas. Hamdan ngegilerkeun panona. Maaf Denhi. Tante teh teu kaburu tahan porika. Ulah boga rasa di pak, ulah boga rasa di api lain kan ku tante. Sebab tante tergancang-gancang nanya. Tante Yumiati sasadu ke Hamdan. Dah, Hamdan ngalius ngadenge ucap-ucapan anak tante Yumiati gitu teh. Ketampana kumaneh anak-anak mah kalah kabukiting seredet ngesetan kana hatena. Ini, naon tante? Hamdan ngebrehkeun lelewa bangun api lain. Naon utatu teh Den? Tante Yumiati nanya sumbang. Memang biasa namah lain kitu sikapna. Ieu mah nadana datar, taya sari-sari nu nembongkeun kareuwas atawa kadeudeuh. Pipantesenana. Beureuh menang celaka teh dirawu di pangku bari diceungceurikan. Nah, tenanaon tante mengukur nyerepet karena kulit sirah. Karena naon atuh peting-peting aja di jalan Cipaganti teh Deni. Tante Yumiati nanya deui. Nganterkeun Reni tas tira rencangan anak pesta ulang tahun. Hamdan ngajawab sebalakana. Nganterkeun atau memang aja ngabarengan. Tante Yumiati kawas hakim we nuker mariksa sakitan. Kumaha maksud tante teh? Hamdan kalah kamalik nanya. Padahal manehna geus ngarti kamana royogna caritaan tante Yumiati teh. Nyaeta atuh make dianteurkeun. Nataya nu ngabarengan si Reni teh. Aya tante. Reni nyorangan deh. Mohon, Hamdan kapaksa ngabohong. Teu wani balaka yen manehna teh sanyana mah
ngabarengan jeng Reni. Itu wehnya, hari bongoh teh resep dengan hiburan di luarnya. Tante Yumiati nggak boleh. Sanes neangan hiburan, tante. Ngaluuhan uyare. Wajar weh, gitu-gitu aja mah, tante. Mun wajar oge, mah nggak perlu keluarkan kecelakaan, Deni. Tak perlu nyemputkan ke ayah nusa benerna, Deni. Ku tante oge geus ka harti. Tante Yumiati nadana panas. Kumaha maksud tante teh? Hamdan api-api teu ngarti. Ya Deni, Deni aya geus mimiti nangan hiburan di luar. Tante Yumiati amperna memang geus bener-bener naik. Ai. Nah, tante teh sapertos. Sapertos timburuan. Tante Yumiati rikat megat kalimah. Napasna tembok ngahegak. Ih, nanas gitu tante. Sepertos nu teu percanten tante mah ka Deni teh. Sakitu mah wajar we atuh tante. Ulah kesel teuing atuh. Hamdan nyarita na tetep leuleuy. Bakuna mah ngarumasakeun maneh. Nonsen. Alasan tambah kesel. Nu bener mah Deni. Deni teh nyeleweng. Tanya kawargan. Tante Yumiati bari ngajengkat. Bos deui asup ka kamarika. Nyampeurkeun nuker ngajepat ngaherang. Aduh kanca. Cak. Ih carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.